Part 1 mancing hiburan. Bendungan Jatiluhur. Hari Bendungan Jatiluhur. Jangan lupa ikutin keseruannya. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe. Sebelum keberangkatan kita proses bikin dulu bandul pengumpul ikan. Lihat nih, ceng. Nih, saya lagi proses nih pembuatan bandul pangebom pengumpul ikan. Oke, ceng, siap, ceng. Nah, sekarang geus bos di wala-wala kieu. Ayo urang supat alias di kukus. Ayo milih. Ka aceng maju. Come on, come on, come on. Tuh, ceng. Ya, penyimpanan menuju di lajang prosesnya 20 menit. Oke? Ceng, sebelum kukusannya jadi, sambil nunggu siapin dulu peralatan-peralatannya ya. Oke, ceng. Mana saking keseruannya. Sebelum awuknya asak, saya nyiapin dulu peralatan. Ini ya, buat naruh badut pokoknya. Oke, ceng. Gogolong spinul kabeh ku kenur. Oke, beres, ceng. Karena kurang packing alias kurang wadahan, beres, beres, beres. Kurang wadahan. Jijik tah, ceng, beres. Kece aman dah, kece lumu, kece umpan ada, pokoknya mah nunggu bom-boman ieu geus siap, tinggal berangkat. Pokoknya mah tinggal go go go, ceng. Tah, ieu posisi asapnya kudu coklat kieu tah. Tah, posisinya coklat kieu ceng ya. Ieu harus Kot ngebul kieu dadakan 500-an tahun bulan ieu mah dong. Beres, ceng, beres kabeh. Bandul oke, bujur oke, siap sip, pokoknya mah gas, ceng, pokoknya mah. Go, ceng, come on, ceng. Hujan oke, berangkat. Part 2, Mancing Jatiluhur. Eh, ceng, aduh, pagi itu baru nyampe nih. Ngabulit kieu, ceng, alah, ampun, ceng. Ceng. Oke, aceng-aceng, dulur aceng, pokoknya aceng leres alam dunia. Nah, iya, ceng, ye. Ye we, kalei lah, nyaho geus beres lah, es, kual lah ye, lumutna ye, kual, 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 urang cobaan. Lah we, atuh penting kieu aya we, atuh jas, kelas dunia ye, pokokna mah. Lumut, lumut, lumut. Semoga malam juga ada sentuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Pedih-pedih, gimana ini kedalamannya? Ah, dapat meter. Saya sentuhan kurang antosan. Bari ngantos aya pergerakan. Enak kurang istirahat heula nya. Selamat pagi, cengler cengler salam ya. Itu bade ngalalau. Malam lah dapat 3 ekor, cuman kamera lagi mati. Nah, dia lumut sama umpan. Anjing, main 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 jujur kabeh ka bawah anjing. Nila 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 nila. Ah, si Oscar adalah ho. Si Bemo, guys, lu Bemo. Makasih, makasih. Jadi wah, ampun. Wow. Kecil. Bodas. Sama cupa-cupa. Oscar ada. Nah, sekarang nila ieu mah ieu ceng. Alam ceng, sarupel ceng. Sarangan mah deurung gitu. Jero. Aya mata. Nah, teu botak ceng. Ceng lah, turutin ceng. Oke ceng, ngeplos lagi ceng. Sekarang mah Edo baru beres-beres. Masih keneh benu nilana ceng, aduh ampun. Yang bandul nepikeun ka 10 kilo, yang nila 2 siki. Ceng, aduh. Jeung ieu. Mang Edo rek beberes ayeuna. Bade mulang ku sabab tos wengi, tos poek. Ayeuna OTW mulang. Tur nuhun tos nyarengan Mang Edo nya. Hatur nuhun pisan kasadayana cing sarehat balageur nya, cing sehat, cing bageur, cing calalager, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa komen, like, subscribe.